Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tsabbit qalbi ala dinik wa ala mahabbatik. Ya Allah, tetapkanlah hati ini dalam agamamu, dan tetapkanlah hati ini di dalam cintamu. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma burhanu wujubis sam'i lahu ta'ala wal basari wal kalami pal kitabu was sunnatu wal ijma'u aidon. Ari alasan Allah wajib kasipatan kusifat sama basor sareng kalam nyaeta firman Allah dina Al-Qur'an, teras hadis-hadis Nabi sareng ijma' para ulama. Ari ijma' teh ittifaqu mujtahidil ummati ba'da wafati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala hukmin minal ahkam. Sepakatna para mujtahid, orang-orang jenius menguasai berbagai bidang ilmu agama, sabada pupus baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mereka menyatakan dan menetapkan bahwa ada satu hukum untuk hal tertentu dari berbagai macam hukum. Nukitu namina ijma'. Jadi sanaos aya jama pinter, dia punya keputusan pemahaman tapi tidak disepakati, maka pemikiranana tidak menjadi ijma'. Wa aidon law lam yatasib biha lazima ayyatasifa bi adadiha wa hiya naqaisun wa naqsu alai ta'ala muhalun. Selain daripada alasan Al-Quran, Sunnah dan Ijma', ayadai alasan andai kata Allah tekasipatan ku sifat sama hartosna ngadangu, sifat basor hartosna ningali, sifat kalam hartosna ngadawuh, maka Allah pasti kasipatan kulawan tina sifat anu nembe, nyaeta summun hartosna torek, umyun hartosna lolong, bukmun hartosna pire. Dan tiga sifat summun, umyun, bukmun, torek, lolong, jeung pire itu adalah sifat-sifat nunandakeun kana kakurangan. Dan hukum kekurangan ka Allah hukumna mustahil. Taya matan shin sarah. Di nasarah nanti kita akan mendapatkan 3 gambaran alasan. Hadis salah satu, lama lam tatawaqaf alaihi ma'rifatuha dilalatul mu'jizati ala sidki rusuli alaihi musallatu wassalam soha ayastanida bi ma'rifati wujubi tisofi talabiha ila qauli rasuli alaihi salatu wassalam. Ari sifat anu tilu nyaeta sama basor jeung kalam, tatkala ieu sifat nu tilu teu ngadago penetapanana kana hadis atau ucapan para rasul, ternyata bisa cukup ngandelkeun kasauran salah satu rasul. Kan ari akidah memunculna tina akal, lain tina syara. Otak sehat manusia
dengan sendirinya bisa memahami bahwa ketika dia hidup dan berpikir tentang hidup, dia akan menemukan sosok atau dat pencipta. Tatkala dia berpikir, maka dia akan menemukan dat pencipta, anu mana pencipta ini pasti sempurna. Makana ari akidah mah dasar pokokna, dasar awalna akal sanes syara. Jadi sateuacan sumping wahyu jelma bisa apal bahwa hirupna aya nu ngahirupkeun, cicingna aya nu nyicingkeun, kadunyana aya nu ngayakeun. Lalu kenapa kok di dieu dina sifat sama basor jeung kalam justru nu didahulukeun teh dalilna dalil syar'i lain dalil akli? Jawabanana kahiji sabab dalil syar'i lebih kuat daripada dalil akli. Kunaon pangna leuwih kuat? Sabab ketika hukum anu tilu bertabrakan, aya hukum adat tabrakan jeung hukum akal. Cek adat teu kaharti lamun aya jalma dikadek teu teurak. Sabab biasana ari peso seukeut bedog seukeut teh teurak kanu dikadekna. Lalu ketentuan ini bertabrakan dengan ketentuan akal. Ai cek akal mah boleh-boleh bae. Dan nu neurakeunana Allah sanajan bedog 100-an adek kana kulit jelma, kulit eta teu teurak. Ketika Allah berkehendak. Nah, ketika dua pendapat ini bertentangan antara cek adat jeung cek akal, maka nu menang teh hukum akal. Nah, ketika aya hukum akal bertentangan dengan hukum syara, seperti ari cek akal mah jalma taat jalma maksiat teu mangaruh kana keputusan Allah. Jalma taat bisa disiksa, jalma maksiat bisa diganjar, cek akal. Kunaon pangna geuning jalma taat bisa disiksa, jalma maksiat bisa diganjar? Sabab Allah tidak ada tekanan. Allah Raja Maharaja, keputusanana independen tanpa tekanan dari manapun. Sehingga cek logika akal nu sehat, Allah lamun katekan berarti teu sampurna. Makana nu taat bisa jadi ka sorga, nu maksiat bisa ka neraka, atau sebaliknya nu taat jadi ka neraka, nu maksiat kana sorga. Ngan ieu pendapat bertentangan jeung hukum syara. Cek hukum syara, man amila amalan solihan min dzakarin au unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Ketika ada seseorang dia beriman lalu beramal soleh, percaya ke Allah, ke akhirat Allah, jeung kana katangtuan Allah, maka dia akan dipastikan mendapatkan kebahagiaan, dan itu termasuk kategori ayat wa'dun atau janji. Sedangkan dalam Quran sendiri, innallaha la yukhliful mi'ad, maka nu menang hukum syara. Walihada bada'nahu fi asil akidah. Ari dalil nakli dina sifat sama basor kalam lebih kuat daripada dalil akli. Oleh karena itu musonib mendahulukan dalil nakli mandirikeun dalil akli. Tapi lain berarti eueuh dalil naon akli. Aya dalil aklina mana law lam yatasib biha lazima ayat yasifa bi adadiha wa hiya naqaisun.
wan naksu alaihi ta'ala muhalun. Ta eta wan naksu alaihi ta'ala muhalun itu adalah dalil akli, alasan logika orang, alasan akal sehat orang, bahwa mustahil hukumna Allah kasipatan ku sifat summun torek, umyun lolong, bukmun pire. Kunaon pangna mustahil? Sabab lamun Allah kasipatan ku tilu sifat nu bieu berarti Allah kasipatan ku sifat kakurangan. Lamun Allah kasipatan ku sifat kakurangan, yahtaju hinaidin ilaman yukmiluhu, berarti Allah membutuhkan faktor lain, membutuhkan dat lain anu ieu dat fungsina nyampurnakeun Allah nu kakurangan. Lamun Allah teu ningali, Allah butuh kadat nu nyampurnakeun paningali Allah. Lamun di jalma remeng-remeng ngagayabag man yukmiluhna teh kacapanon. Begitu natat nutut aya jalma hareupeun tuluy kurang ditanya, bade ka mana nini? Da teu katembong. Begitu dipakai kacamata, aa bade ka mana? Pamuda ganteng anu kasep ka bina-bina, kumata kajileuna jiga nini-nini reot. Begitu di kacamataan berubah seketika katembong aslina yen eta teh pamuda tampan. Kacamata menyempurnakan pandangan anu kaganggu. Lamun Allah remang-remang ningalina, lamun Allah teu ningali berarti Allah butuh alat atau dat untuk menyempurnakan penglihatan Allah. Lamun Allah teu ngadangu, supaya kadangueun maka pakai salon atau cepilna make alat getar supaya mudah mendengar. Lamun Allah teu ngadawuh pakai isaroh, atau ada tim anu menyempurnakan firman Allah. Andai kata itu semua terjadi, berarti ada dat yang kuat salianti saha? Allah. Sedangkan sebelum masuk sifat ma'ani, urang geus jelas uninga bahwa Allah wajib wahdaniyat, baik bidat, baik bisifat, baik fil af'al. Berarti pendapat Allah teu ngadangu, teu ningali, teu ngadawuh gagal, tegasna mustahil, karena dasar alasan Allah wajib wahdaniyat. Masih ngomentari tentang dalil nakli. Lamun Allah teu ngadangu, atau Allah teu ningali, atau Allah teu ngadawuh, maka darajat Allah bakal eleh ku ciptaan Allah. Sabab nu di jero masjid ieu ge loba keneh nu ngadenge, batan nu teu ngadenge. Nu calik di masjid ieu seueur keneh nu ningali, batan nu teu ningali. Di masjid ieu seueur keneh anu bisa ngadawuh atau ngobrol daripada nu tidak bisa bicara. Ari nu nyiptakeunana teu bisa ningali, teu bisa ngadangu, teu bisa ngobrol. Logis teu. Yastahilu ayyakunul makhluk asrafu min khaliqih. Mustahil hukum ayat ciptaan lebih mulia dari pencipta. Tilu dalil tadi. Jadi ketika orang membaca syarah kitab ini, ada 3 pemahaman yang kita bisa ambil. 1, dalil nakli didahulukan. Kunaon dalil nakli didahulukan?
lalu dalil akli nu jadi sumber istimdad hukum sara tina ilmu akidah dipanderikeun sabab hukum syara lebih kuat daripada hukum akal. Pemahaman kedua, ketika Allah teningali tengah dangu tengah dawuh, maka Allah kasipatan ku sifat kakurangan. Lamun Allah tesampurna, berarti Allah butuh kanu nyampurnakeun. Dan itu mustahil karena di depan kita telah memahami bagaimana Allah wajib wahdaniyat, baik fidat, baik fi sifat, baik fil af'al. Pemahaman ketilu, lamun Allah kasipatan ku sifat kakurangan, torek, lolong atau pire, maka teu kaharti ku akal. Sabab urang wae ciptaanana bisa ngadangu, bisa ningali, bisa nyarios. Teu pantes ciptaan lebih mulia dari pencipta. Dan itu adalah natijah buah dari bahan pemikiran nutiluanana nuka hiji, nuka dua, nuka tilu nyimpulkeun bahwa Allah maha sempurna, dat yang maha mendengar, dat yang maha melihat, dat yang maha berfirman. Wallahu a'lam bishawab.